Ya Allah ya Rabbi, marukan kumaha? Lamun urang geus dieusian ilmu, hilim, hikmah, maka sarua urang ge bisa datang ke Allah. Tinggal neangan elmuna ye. Elmuna ye hayang kos kitu apa aya ye di SMP aya eueuh? SMA, di kuliah. Di mana atuh ayana? Di mana teh ilmu kos kitu ayana? Lamun ente bisa hiber ndek ka mana maksud coba ayo. Coba kira-kira lamun bisa hiber dek ka marana. Nek nanya panitia aing mah Rusdi sia mun bisa hiber dek ka mana Rusdi? Bali blonde coba. Atuh ka Bali mah teman neuleuh ping-ping. Wah, teu beres. Nah kitulah para jamaah. Nu mantek kembali deui ka diri urang. Urang endek henteu ka Allah, tanya awak urang. Kesiapan urang dek ka Allah datang ka mana? Sehingga urang endek henteu ka sorga, tanya awak urang. Ketika urang nanya ka awak urang sia endek ka sorga apa endek kesiapanana datang ka mana? Ketika henteu siap dek ka sorga berarti sia dek ka neraka, siap henteu sia ka neraka. Aya di diri urang. Ulah neangan jauh-jauh. Kos aya jelema, jelema kukulintingan wali, wali ya. Ka tukang ka hareup, ka tukang ka hareup, ka tukang ka hareup. Kapanggih ku santrina, mama, ieu ka tukang ka hareup bae naon loloba omong aya keur diteangan. Naon nu diteangan? Kunci leungit. Kunci, kunci leungit neangan muridna. Kulantaran teu kapanggih bae, penggede-penggede ge nareangan kabeh. Mun kuari mah polisi abri ilu nareangan. Ya sekda neangan lah deh. Neangan. Suka kaler ka kidul ka wetan ka kulon. Nyanana kieu we kapanggih. Henteu. Geus sapoe dua poe diteangan kunci teu kapanggih. Ditanya, "Mama, ieu nu leungit kunci naon?" Sagala rupa aya di dinya. Sabendel cakena leungit kabeh kunci. Atuh mama, ieu kumaha bisa leungit kieu nya eta? Teangan deui teu kapanggih. Kulantaran teu kapanggih bae ditanya, "Nu bener mama leungitna di mana?" Leungitna di jero imah. Oh. Apa nih teangan di luar? Di jero imah mah poek cek cenah. Ai di luar mah caang, sugan bae di nu caang. Bloon cenah mama tah. Ai leungit di jero imah di teangan di luar. Atuh mah kapanggih-panggih. Cak mama pugu sia nu bloon. Aing teh deuk ngapertikeun kebloonan sia. Sia teh boga kunci di jero hate. Kunaon atuh eta kunci di jero hate? Kunci naon bae ge aya, kunci Allah aya, kunci sorga aya, kunci neraka aya, kunci sugih aya. Tah, lamun ngadenge sugih, coba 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 coba. Kunci susah aya, kunci naon bae ge aya di jero hate. Kunaon haju sia neangan di luareun hate? Bloon, mama tah sia nu bloon. Ji heuh nya urang bloon ka lain mama sia bloon goblok. Aing mah nyontoan doang. Tuh jadi emang ai jeung wali mah hese, jeung wali mah hese, okos tu salah tapi bener. Mantak lamun tingkah hiji jelema ahli Allah sing hade. Mandal tadi Indonesia Raya eta kan kos tu bloon. Sabenerna mah bloon asli. Ieu kunci di jero hate. Lamun urang hayang nyaho neraka aya 7 lawangna. Nu mukakeun lawang neraka lain malaikat, urang sorangan. Surga aya 8 lawangna. Nu mukakeun lawang surga lain malaikat, urang sorangan. Di urang teh aya kuncina, di urang teh aya cara mukakeunana. Lawang neraka aya di urang, lawang sorga aya di urang. Lawang surga aya 8, urang nu mukakeunana, urang nu nutupkeunana. Lawang neraka aya di urang, urang nu mukakeunana, urang nu nutupkeunana. Nu matak dipersilakeun deuk muka lawang sorga urang, deuk nutupkeun lawang sorga ge urang. Mukakeun lawang neraka urang, mukakeun nutupkeun lawang neraka urang. Mana lawangna? Mata, ceuli, sungut, Leungeun, dubur, kubul. Ieu suku leungeun eta adalah lawang-lawang sorga. Etalah lawang-lawang neraka. Koncina ulah neangan hese-hese di jero kolbu. Gitulah para wali, Masya Allah, nyeun karikatur hese tapi babari, babari tapi hese. Ternyata koncina aya dina kolbu. Ente dek mukakeun lawang sorga sok golbuna siapkeun, sebab kunci aya di dieu. Ente rek mukakeun lawang neraka sok bukakeun, kuncina aya di dieu. Urang dek nanya bae ku ari mah, ketika sekda korupsi eta berarti keur mukakeun lawang sorga apa neraka? Sekda urang mukakeun sorga apa mukakeun neraka? Siap. Bolong. Sia nyaho sebenarnya mah. Sebenarnya mah sia nyaho tapi sia ge osok boglok blon. Lamun urang peting-peting main bola sok jam sabaraha kah? Jam sabaraha? Jamna. Tuh. Lamun tek disetel main bola, kiai haju nonton main bola eta kiai keur mukakeun lawang sorga apa neraka? Coba, coba, coba tunjuk mana kiaina. Cepat. Golbu urang nu mukakeun koncina. Lawang sorga jeung lawang neraka aya di urang. Lamun ente tengah peuting kebeneran aya awewe komo ditongtonan atawa di nu rada sepi awewe ngadeukeutan aju ku ente dideukeutan aju leungeun nyekel susuna. Nah, eta keur mukakeun lawang sorga apa neraka? Sebenarnya mah aing hese magahanana ka sia. Ja sia geus nyaho sebenarnya mah. Kuari mah perbandingkeun bae lah, perbandingkeun. Ieu sebenarnya sararia lobaan mukakeun lawang sorga apa lobaan mukakeun neraka? Jawab. Atuh teu boga kaisin. Muka neraka. Ya Allah, ya Rabbi. Berarti aing kuari hirup babarengan jeung ahli neraka. Sedih amat ya aing hirup. Gusti Allah. Kumaha urang? Lawang sorga aya di urang, lawang neraka aya di urang, koncina aya di jero golbu, ulah neangan di luar kunci mah. Kadang-kadang urang kan babari jasa ngomong, be si anu kalakuanna teu beres. Waduh, si anu anu anu, si anu anu anu. Eta ka batur mah bisaan si anu anu, si anu anu pugunya na ge anu anu. Eta kuncina. Nah, kunci hilim, kunci ilmu, kunci hikmah makrifat aya di jero hate urang nu ngendalikeun. Teanganlah kunci, simpen di dieu. Ya Allah ya Rabb. Lamun urang geus bisa hilim aya di dieu, ilmu aya di dieu, hikmah aya di dieu. Urang lain aya di alam ieu. Lamun urang aya di alam ieu mah kieu bae. Hartina kieu bae teh kumaha? Urang ke Bandung 3 jam. Mun teu macet, macet 4 jam. Garut 6 jam. Kitu bae kajian ku kumaha ge. Di alam ieu mah kitu bae. Urang naik pesawat ke Singapura. Sabaraha jam kana pohoan min ka dieu? Ka Singapura. Heeh, sajam leuwih saeutik. Aing ka Singapura teu nyaho kaler kidul. Berangkat peuting balik peuting. Ka Singapura pernah tapi teu nyaho beurang. Cak batur Singapura rame, cak aing mah henteu. Sepi Singapura, teu manggih jelema hiji-hiji acan. Sebab aing mah berangkat ti dieu peuting, zarah ka makam, memeh subuh balik deui. Subuh geus aya di Jakarta. Jadi teu nyaho beurang ta Singapura teh. Ngan ulah eleh sumpah doang batur nyaritakeun Singapura, geus aing ge. Geus aing ge ka Singapura. Ketika ditanya rame kiai, teu nyaho rame aing mah. Sepi Singapura. Lamun urang aya di alam ieu bae mah kieu bae. Singapura sajam setengah. Urang ka Mekah 9 jam. Urang ka kitu Eropa 18 jam, ka Amerika 18 jam. Kitu bae di alam ieu mah. Ketika urang aya ilmu, hilim, hikmah jeung makrifat, dibukakeun hijab, fakasyafna anka ghita'ak. Pabasarukal hadid blak dibuka ku Gusti Allah. Ulah di alam eta atuh capek. Cok sok kadieu kadieu sup ke alam nu eta. Disebutna alam malakut. Urang kuari di alam mulki, lamun urang geus dibukakeun fakasyafna anka gitu, urang asup ke alam malakut disebut alam malaikat. Di alam malaikat mah, di alam malaikat perbedaanna per hari 50.000. Sapoe sapoe di ditu di alam malaikat di urang 50.000 tahun. Sakali deui sapoe di alam malaikat, alam malakut, di alam urang 50.000 tahun. Masya Allah. Ta'rujul malaikat warruhu ilaihi fi kulli yaumin kana miqdaruhu khamsina sana, khamsina alfas sana. Tarujul malaikatu, naraek malaikat, waruh berikut malaikat Jibril ketika mawa ruh-ruh urang diangsongkeun ka Gusti Allah, ilaihi ka Gusti Allah. Fi kulli yaumin unggal poe miqdaruhu kana miqdaruhu nu aya ukuranana khamsina alfas sana, 50 tahun sapoe di alam malaikat, 50.000 tahun di alam urang. Masya Allah. Tikelkan ke urang boho hese nu batek kecepatanana luar biasa. Sup ke alam eta, Mekah salengkah, Madinah salengkah, sup ke alam eta, Banten salengkah, sup ke alam eta, hayang ka mana urang? Kangjeng Nabi diasupkeun ke alam nu eta, sakiceup ka Masjidil Aqsa, sakiceup ka Sidratil Muntaha, sakiceup turun, sakiceup ka Masjidil Haram. Kangjeng Nabi na geus nyaho alamat. Kangjeng Nabi teh kapan uswatun hasanah, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir. Kangjeng Nabi teh contoh, mun Kangjeng Nabi na geus dibere nyaho ka alamat Gusti Allah, kita dibejakeun ka umatna nu penting ilmu, hilim, hikmah jeung ma'rifat bakal akur jeung Kangjeng Nabi. Sok gerage urang ilmuwan golbu urang hiliman gerage geus dihiliman, dihikmahan jeung dimakrifatan. Wow, fakasyafna anka ghita'ak, buka fabasarukal yauma hadid, mata urang lain mata nu ieu, mata nu ieu bakal cekas nerowong lain bae nu ieu Lauhil Mahfuz kadeuleu. Kahandap bisa, kaluhur bisa. Kiai kula mah hayang cara nabe, kumaha carana? Dibere aya, aya opat cara. Sebab di urang aya opat mata. Nomor kahiji mata kasat, nomor kedua mata perasaan, nomor katilu mata gelbu, kaopat mata pagawean. Urus mata eta gerage. Lamun diurus ku urang mata ieu, diurus ku urang mata kolbu, diurus ku urang mata perasaan, diurus ku urang mata pagawean, urang bakal asup ke alam malaku. Carana kiai sok regepkeun ka dieu supaya urang bisa hali berkabehannya. Peureum plek deleukeun heula, ulah ka peureum, deleukeun peureum ieu kakarak mata kasat. Kuari Allahu Allahu Allah na asupkeun ka irung. Hu tarik Allah keluar, irung kudu dileuleut ku mata perasaan. Allah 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 naik, awas ya, bisa hali berkabeh ya. Tenang lah, iya kan pelajaran hiber supaya hali ber geus beres peureum ieu hu Allahna di irung, kuari asupkeun ka kolbu, ulah napas. Hep. Sabaraha lila kiai? Sekitar setengah jam. Tuh kan, ulah napas ya, isuk hiber ka kuburan. Pangheulana di kubur sekda. Oh, atuh hayang belajar kos kitu kudu teu meunang sambarangan. Kudu tapa heula tina dahar tina nginum sabaraha poe, tapa heula mata ulah pake dedeleuan, tapa heula ceuli, sebab ieu lah mata, ieu lah lawang-lawang anu bakal ngarusak. Dek dikasorgakeun berarti lawang neraka na kudu ditutup, mata ditutup lawang neraka na, ceuli tutup lawang neraka na, irung tutup pinaraka na, sungut tutup neraka na, supaya muka lawang sorga na. Berarti kan kudu dibimbing zikirna, teu sembarangan zikir kakarak bisa. Ieu maksudna naon kiai ngomong kitu? Ternyata Kangjeng bisa hiber, urang ge mun endek hiber bisa. Lamun urang nyaritakeun tentang raja Jokowi belusukan raja urang di Jakarta, Ahok raja Jakarta, Tangerang Zaki raja Tangerang, Cilongok Sukamantri Nana raja Sukamantri. Urang ningali negara-negara lain, di Amerika Obama raja, kemudian Saudi Arabia aya raja, Yaman, Irak, Iran, Turki, jeung berbagai negara ngabogaan raja. Tetapi aya malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya. Raja di raja ialah Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ngadamel bumi 7 lapis, Allah ngadamel langit 7 lapis. Raja mana nu bisaeun nyieun langit, raja mana nu bisaeun nyieun bumi. Sehebat teknik Jepang moal bisa nyieun taneuh-taneuh acan. Segagah Amerika moal mampu nyieun awan-awan acan. Ternyata raja hanya sementara, tapi adigung adigunana pohara. Lamun urang raja-raja kuari okos nu moal malodar, nu moal paraeh, padahal mah ayat raja malikal mulki. Qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya wa tu'izzu man tasya wa tudhillu man tasya biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Jadi jelema na nang raja di raja, jadi raja na nang raja di raja. Allah isuk pageto turun jadi raja kuga raja maharaja, kemudian nyana engke paeh ku raja di raja. Geus Allah Maha Kawasa atuh janu nyieun langit jeung nyieun bumi. Lamun urang nyaritakeun bumi 7 lapis, urang nyaritakeun langit 7 lapis, tinggal ahli-ahli tafsir nyaritakeun tentang lapisan bumi. Apakah lapisan tersebut nempel apa renggang? Urang mun nyaritakeun nempel sok kaju ngerenyed, nyaritakeun renggang kitu keneh aya bae tanu renggang-renggang. Ieu keur carita bumi. Persilahkan ke ahli tafsir tentang langit lapisanana. Di langit kahiji, langit kadua, langit katilu, langit kaopat, langit kalima, langit kagenep sampai katujuh. Rapet apakah renggang? Hanya Kangjeng nu apal, hanya Kangjeng nu uninga. Maka supaya jelas tentang bumi, supaya jelas tentang langit, cek Gusti Allah aing nyieun seorang hamba anu moal aya papadana, mulyana moal aya papadana, agungna moal aya hinggana, moal aya bae di alam dunia model kos kitu, ngaranna kakasih aing Muhammad. Muhammad ku aing endek didatangkeun ka aing, cek Allah. Endek titah silaturahmi. Maksudna kunaon? Maksudna titah nungtun umat, titah mere nyaho ka umat supaya umat nyahueun bahwa aya malikal mulki. Supaya manusia saantero di dunia ya, supaya nyahoeun nu nyieun langit jeung nyieun bumi teh aing cak Allah. Supaya engke nyampeikeun nu ngaran kakasih aing Muhammad ke seluruh umat bahwa langit teh aya nu nyieun, bumi teh aya nu nyieun. Ku aing dipanggil heula abe nyahoeun alamatna. Jibril, coba turun sakedeung. Mangga Gusti. Jemput Muhammad, ulah salah kerojak deui. Atuh malaikat Jibril mah masalah emang kapolsek atawa abri, saralah abri mah puguh teu salah jemput. Komo Haji Pendi mah loba salah, kita ngajemput lalaki cewek. Ulah salah jemput Bril, moal moal moal. Dijemput ku malaikat Jibril minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, di Masjidil Aqsa naik ka Sidratil Muntaha, usul ilallah. Maksudna naon? Supaya nyaho alamat ka Gusti Allah. Setelah nyaho alamat, bejakeun Muhammad aing teh aya nu nyieun langit jeung bumi, jeung bejakeun Muhammad ke seluruh umat jung kadarieu kitu ka aing. Besi teh apaleun alamatna, bejakeun ku hidep Muhammad yeuh alamatna yeuh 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 yeuh. Tah nu mantak urang kuari perkenalan jeung Kangjeng Nabi supaya urang ku Kangjeng Nabi diajak ka singgasana Rabb Allah Subhanahu wa ta'ala. Masya Allah. Urang lamun dek ka belusukan hese kulantaran teu nyaho alamat. Kuari urang teu nyaho presiden urang di mana. Boro-boro Presiden Jokowi, presiden urang ieu Presiden Tangerang teu nyaho. Apakah di Tangerang apa di Jakarta wallahu a'lam. Teu nyaho. Saha nu nyaho coba bupati urang di mana? Henteu nyaho. Kula mah nyaho. Weh rahasia. Aduh. Nyaho lah kajian ku kumaha ge. Teu beres lah. Ya wakilna ya sekda mantep. Kahartita disambutanana atas nama bupati nyambut nyana ngajelaskeun tentang pembangunan. Setiap kecamatan bakal aya kantor keagamaan. Beres nyaritakeun kantor keagamaan, nyaritakeun olahraga. Iya kan sebenarnya teu nyambung. Ti agama ka olahraga teu nyambung. Padahal mah nyambung sebab deuk kumaha bisa nyieun kantor lamun teu sehat. Kumaha bisa na ibadah lamun teu sehat. Nu mantak langsung nyana teh nyaritakeun tentang olahraga. Mantak sekda bintang ke-11 Tangerang. Nyana ieu bintangna, mantak eleh bae main bolana. Atuh letoy kieu. Lamun urang nyaritakeun jemputan Kangjeng Nabi minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa sabaraha jarakna. Di Masjidil Aqsa ka Sidratil Muntaha sabaraha jarakna. Tetapi kunaon sakicep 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 datang, ya Allah ya Rabb. Sedangkan jarak bumi matahari bae 1.500 juta kilometer. Cahaya matahari nyorot ka urang eta teh lamun hayang nyaho kecepatanana 300.000 per detik. Ente lamun nyaritakeun tentang cahaya matahari nu nyorot ka urang per detik kecepatan matahari 300.000, Masya Allah 300.000 kilometer kecepatanana per detik. Lamun 12 jam kalikeun cepat sabaraha. Ya Allah ya Rabb, ketinggian 1.100 100 500 150 juta ketinggian matahari ke bumi kuari Antara kecepatan matahari anu nyorot ka urang jeung ketinggian anak. Perhatikan ketika urang neuleuh ka panon poe, panon poe geus ka mana, cahayana panon poe geus ka mana. Kecepatanana luar biasa. Dihitunglah oleh astronomi, ahli falak, nu mantak di ilmu falak ulah disangka ilmu falak teh sembarangan. Sanajan jago kumaha ge ilmu falak aya di Quran. Ketika salah batur salahkeun. Ja aya perhitungan anak atau kecepatan-kecepatan, ketinggian-ketinggian anak. Ya urang teu kudu make jeung aturan-aturan kafir bae. Kadang meleset aturan kafir, banggakeun aturan Islam. Kurang kumaha ulama jago ilmu falak, matak laun tuturkeun ilmu falak ulama, ulah nuturkeun sang kafir bae, sang kafir blon meleset sia we, salah salah bae. Urang kuari tertegun ku urusan kecanggihan kafir, padahal lamun urang menelusuri keaslian tetap Al-Quranul Karim. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, Kangjeng Nabi dijemput, samemeh dijemput dieusian heula galbuna ku ilmu, ku hilim, ku hikmah. Bersihan make cai zam-zam, geus dibersihan di eusian, di dieu dibelekna dina liang handapeun tenggorokan, ret datang ke handapeun bujal. Urang lamun nyaritakeun handapeun bujal, urang pada urang lalaki, oh masalah. Tapi ketika orang nyaritakeun handapeun bujal si eta rada lain deui rarasaan, asana getek. Siapa sok ka mana bae. Bukakeun belek, bersihan, beres eusian ilmu, hilim, hikmah. Ya Allah ya Karim, Masya Allah. Rapetkeun deui, tumpakeun kana borok, diberangkatkeun minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa sakiceup, di Masjidil Aqsa ka Sidratil Muntaha sakiceup, di Sidratil Muntaha turun ka Masjidil Aqsa deui sakiceup, di Masjidil Aqsa balik deui ka Masjidil Haram sakiceup, jumlah 4 kiceup. Ya Allah, lalakon nu sakitu jauhna tapi ngan sakadar 4 kiceup. Kok hebat amat sih ya? Lantaran Kangjeng Nabi na geus dieusian ku ilmu, geus dieusian ku hilim, geus dieusian ku hikmah. Lamun dieusian ku ilmu doang bakal adigung jelema. Sok eusian geura ku ilmu fikih bakal sok, eusian geura ku berbagai ilmu tafsir bakal sok, eusian geura ku ilmu alat bakal sok. Eta cacak-cacak ilmu pesantren komo bangsa ilmu-ilmu di luar pesantren, ilmu formal cara sekda, oh sok, polisi sok, abri belah dituan sok 2 kilo, presiden sok, moal bisa henteu sok lantaran ngan sakadar dieusian ku ilmu. Neuleuh jelema nu teu boga ilmu leutik kabeh ge. Samarukna sekda nyeuleuh jelema teu leutik leutik ya di bawah aing kabeh ge. Kecuali nyala berhadapan jeung bupati kakarak hampura hampura, kakarak berhadapan jeung camat, mat kemana sia mat? Komo hansip mat. Leutik cak sekda sebab lawan ngan ilmu eusina. Nu mantak presiden asa aing ge bogana ngan ilmu doang. Nu mantak gubernur asa aing ge bogana ngan ilmu doang. Nu mantak bupati asa aing doang. Hei kerajaan aing, satungtung aing jadi raja, awas sia ku aing. Ulah macem-macem sia ka aing, tembak sia ku aing. Sebab boga ilmu doang. Lamun teu dieusian ku hilim moal beres. Sedangkan mana aya bupati dieusian ku hilim, mana aya sekda boga hilim, oh kuari nyana make kopeah ge. Batu kuari isuk mah di nelayan sarua bae. Eueuh healing. Lain di sekda ieu sama kumaha sih? Jadi itu Palembang. Palembangnya aslina orang Tangerang. Keur carita boro-boro sekda, boro-boro bupati, kiai ngan boga ilmu takabur. Takabur teu boga hilim mah mantak Kangjeng Nabi dieusian ku hilim. Sekda nu mantak ka dieu teh eta teh maksudna mah hayang dieusian ku hilim. Pak Camat ka dieu teh hayang dieusian ku hilim. Coba kiai pangeusiankeun ieu hilim kos kumaha? Oh, hilim. Ini tuh aya Hilman eueuh, aya Hilman mah. Aya hilim mah eueuh. Hilim. Hilim mah belah dituan sabar. Belah dituan sabar ngaranna hilim. Panjang mun dicaritakeun malah. Jadi urang sabar hebat, belah dituan sabar ngaranna hilim. Masya Allah karim. Sabar teh mun urang dibere muriang sabar. Cuman aya katahan. Sabar ditahan. Tapi lamun hilim nikmat. Urang teh kuari boga kabogoh, kemudian kabogoh urang mutuskeun urang, urang diputuskeun ku kabogoh, urang sabar jages ngaji pan urang. Wasobrun jamil. Sabar. Geus lah pokona mah geus aya gerak Allah kajian ku kumaha ge sabar. Nyeri mah nyeri ngan ditahan sabar. Tapi hilim mah nikmat. Nikmat eta hilim. Tadi batak lamun urang carita hilim eueuh deui iwal ti para wali-wali Allah. Ja kiai ge boga hilim teh carang. Lamun kiai bae carang boga hilim atuh komo meureunanan pamarentah mah. Komo pedagang mah. Kiai bae nu boga hilim hese jasa. Mentak aya hiji raja. Hiji raja nyana resepna nembak. Ka leuweung jeung asistenna. Asistenna ieu ahli Allah, hilim. Baheula mah asisten teh ahli Allah, penasehat. Raja ngomong, asisten nu paling bagus bahasa naon? Bahasa nu paling bagus mah khair. Artinya khair bagus. Jadi naon bae bagus. Naon bae geus raja bagus bae, nu resep bagus, nu teu resep bagus, eta adalah pelajaran nu paling antik jeung paling unik. Salah sahiji pelajaran hilim adalah khair. Naon bae khair. Wah, bagus. Aya bawahanana nya hormat ka nya. Khair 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 khair. Aya bawahanana teu pati ngahormat. Khair. Aya bawahanana rada rada ngalunjak. Tetep sia khair. Khair bae. Pamajikanana ka nyana hormat khair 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 khair. Pamajikan anu kadua teu pati hormat khair bae lah. Aya deui nu hiji deui teu ngahormat tetep khair. Jadi nyana ngabiasakeun khair, bener cak raja ngeunaheun ieu pendidikan ieu. Jadi oh beban khair bae. Diajak nembak ka leuweung. Begitu nembak orai ngegel ka cinggir. Tek, aduh. Nyana nanya ke penasehat teh, kumaha ieu? Khair. Aing hese nyebut khair da. Manya ieu digegel khair. Tetap raja khair. Di balik ieu pasti aya hikmah, tetap khair. Khair khair sia. Penasehat teu beres ya. Nyana nyokot algojona, "Hei, bawa penjarakeun." Khair bae khair. Nyana ke rumah sakit diberesan. Jadi eta penasehat tetap kajian kumaha ge penjara. Atunya nama tenang bae di penjara ge khair bae. Penasehat mah khair. Beres. Cager tak menang sabulan. Nembak deui nyana make make asisten anyar. Nu teu khair teh. Begitu nembak, deh, kabeneran aya orang pedalaman hutan. Bangsa Baduy. Mun katewa ku eta jadi suguhan dewa. Kebeneran pas nembak, ah. Cak Baduy ieu horeganan ieu mangsa aing. Nah, mau tidak mau tewak, tewak. Cak raja ieu mun ditewak ieu kumaha? Ieu nyaho teu raja? Ah, tidak mau tahu. Raja ke, wakil ke, rakyat pokoknya saha nu beunang ku kaula jadi suguhan dewa paeh kajian ku kumaha ge. Waduh. Geus hese ngahoiranana. Ya otomatis geus dipandian nyana. Di jogedan, wuh geus macem-macem beres caritana langsung asisten heula disuguhkeun ka dewa, langsung lenyap. Begitu tuan raja dek disuguhkeun dideuleu heula, barang dideuleu cinggirna hiji. Cak orang primitif teh, cak orang primitif, waduh dewa moal daekeun lamun eueuh cinggiran. Jadi aya kekurangan ieu. Dewa mah kudu nu sampurna bae, lamun aya kekurangan moal daekeun. Maka cek manehanana, bapak tidak jadi saya suguhkan kepada dewa. Emang kenapa? Sebab cinggir tidak ada. Khair. Kakar kapanggih deui tamin khair. Khair bener khair ya gajen ku kumaha ge. Waduh, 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 paingan cak penasehat aing khair bae. Di balik khair aya khair. Nyana balik ke kerajaan lah, mana penasehat aing keluarkeun. Kok keluarkeun aman. Begitu keluarkeun kunaon ieu beri diamankeun. Ku sebab gara-gara maneh nganasehatan ka bapa khair, baheula eukeur cinggir bapa digegel orai cek maneh khair, karasa kuari ku bapa. Kitu kunaon? Atuh bapa pandek disuguhkeun ka ditu jeung penasehat bapa anu anyar gaganti maneh ka dewa. Haju atuh itu penasehat mah apa geus. Bapak, bapak henteu lantaran cinggir eueuh hiji. Dewet dewa teu daekeun lamun cinggir eueuh hiji. Mantak inget ka nasehat maneh khair ternyata. Eta penasehat ge meluk bae. Khair khair khair. Kunaon maneh kenceng amat atuh kula ge lamun teu dikapenjarakeun meureun kula anu paeh ka ditu. Heuh nya heuh, ieu ge khair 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 khair. Nah, hilim teh geus bae dicoba dirasakeun, tahan. Di balik sesuatu aya hikmah. Kuajeun ku kumaha ge. Kenaikan pangkat aya hikmah, keturunan pangkat aya hikmah, naik sugih aya hikmah, turun sugih aya hikmah. Urang ka dieu, urang ka ditu aya hikmah, urang dipake karesep ku pamajikan aya hikmah, dipake kabendu ku pamajikan aya hikmah. Selalu aya motif bae, motivasi bae kajeun ku kumaha ge. Iyalah hilim mun teu ngaji bab hilim moal bisa. Mantap kula kuari mah geus lah moal nganasehatan rakyat dek nganasehatan sekda aing mah. Awat mulai ti kuari hilim. Heeh nya. Engke lamun kapanggih jeung bupati ngaji naon di Cilongok? Hilim Pak. Coba contohan, kula ge can bisa Pak. Hilim ge, waduh Masya Allah. Moal bisa sakiceup Kangjeng Nabi ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa lamun teu boga hilim moal bisa. Nu paling hebat hikmah. Moal bisa sakiceup lamun teu boga hikmah mah. Maka urang dititah boga ilmu hikmah, maka loba santri anu ka Cirebon kapanuragan neangan ilmu hikmah, maca kulhu 1000 sapeuting, salila 40 poe, dahar nangan seukur sacomot, balik teterak ditembak, oh ieu hikmah hikmah jurig teh mah kos kitu mah. Lain Habib Rozak ngumpulkeun keris, batu segala rupa, malah mah aya nu datang ka imah kula edan. Kunaon dia edan? Lantaran peuting ngagosokan batu bae. Jadi nyana kasurupan horeng aya batu nu nyurup. Batu aya nu nyurup kasurupan cenah kiai. Kuari kuari ka mana batuna? Geus dipiceun. Atuh lain bawa ka dieu. Emang deuk kumahakeun? Sugan bae panitia masjid kasurupan deui ieu. Ieu teh batu. Da eta teh hikmah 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 jurig lain eta hikmah mah. Hikmah mah saluhureun hilim. Masya Allah. Mun sabar bae urang geus hese ditambah ku hilim sangat sulit, ditambah deui ku hikmah sangat-sangat sulit. Masya Allah. Kangjeng Nabi mah teu hese sebab dicician. Bukakeun, bersihan, cicikeun, plek. Tutupan deui ngeunah. Beuh, urang lamun kos kitu mantep. Mantep, masak datang ka imah geus, siap besok. Peso siap masing-masing nu seukeut, belek ku sorangan. Set. Golbu belek. Isuk dikubur. Atuh ngesian hilimna make guru mursyid. Ku sorangan mah hese. Urang kudu boga guru. Wa taro syamsa idza tala'at tazawwaru an kafim dzatal yamini atakrihum dzata shimal wa hum fi fajatim dzalika min ayatillahi may yahdillahu fahum muhtadi wa may yudlil falan tajida lahu waliyam mursyida. Kudu boga waliyam mursyida anu ngasupkeun ilmu. Mantak ngaji unggal peuting santri, ngaji unggal poe santri, ngaji deui terus mingguan, ngaji deui bulanan, eta teh deuk ngasup-ngasupkeun ilmu hilim jeung hikmah. Maksudna abeh bisa hiber. Mantak Habib Rozak mah di imah teh sok kikian. Hiber enggak nih gua nih? Hiber enggak nih gua nih? Ini terbang enggak nih? Aja aja lolonja. Baru dikit cek janda terbangnya. Cekula tuh air lolonja leutik itu mah tuh moal paeh maning ti luhur munara ka handap. Sekaligus wassalam Habib Rozak. Selesai geus deh. Nah, itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Lamun urang geus dieseun ku ilmu, hilim jeung hikmah sarua jeung Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi bisa sakiceup, minimal urang 10 kiceup. Kangjeng Nabi kaluhur ka Sidratil Muntaha sakiceup, atuh urang 10 kiceup. Bisa nu mantak dipertanyakan apakah bisa semacam Kangjeng Nabi Isra Mi'raj? Apakah ada umat lain, hamba lain anu bisa sakiceup cara Kangjeng Nabi? Aya diabadikeun dina Al-Qur'an. Lamun Kangjeng Nabi diabadikeun di ayat subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, urang ningali cerita kisah Kangjeng Nabi Sulaiman alaihi salam ketika mindahkeun singgasana seorang Ratu Bilqis anu aya di negeri Saba dipindahkeun ke negeri Yerusalem. Kanjeng Nabi Sulaiman merintahkeun saha nu paling jitu, setan tetap sapoe, jin tetap berjam-jam. Aya seorang hamba Allah anu henteu kacaritakeun, henteu kadengekeun, hanya hamba anu rudin, hamba anu biasa, Asip ngaranna. Jadi orang mah Asep, ieu mah Asip. Nyana siap mindahkeun. Kumaha cek Kanjeng Nabi Sulaiman kesiapan maneh? Abdi siap mindahkeun singgasana Raja Bilqis ti Saba Yaman ka dieu ke Yerusalem. Sakumaha? Tuan bentak kicep memeh bentak geus aya di dieu. Woi, mantep. Leuwih ti mantep tah mah mantep sekali. Jogja tah mah mantap sekali, wah enak sekali. Dicoba, coba menyem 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 bener bae. Kangjeng Nabi Sulaiman bentak peureum bentak deui geus aya di dieu. Masya Allah, diabadikeun dina Al-Qur'anul Karim. Eta nu diabadikeun dina Al-Qur'an teh lain jelema laletik, nu ku urang kuari kasaksian bae ge nu hiber. Nu urang kuari jaho Syekh Mansur Buyut Mansur ti Mekah ka Banten sakiceup. Kiai Kholil Bangkalan ti Mekah ka Madura sakiceup. Nu ku urang dizarahan Syekh Abdul Muhib Pamijahan ti Mekah ka Mekah dieu ka Tasikmalaya sakiceup. Ya Allah ya Rabbi, marukan kumaha lamun urang geus dieusian ilmu, hilim, hikmah, maka sarua urang ge bisa datang ke Allah. Tinggal neangan elmuna ye, elmuna ye hayang kos kitu apa aya ye di SMP aya eueuh, SMA, di kuliah. Di mana atuh ayana? Di mana teh ilmu kos kitu ayana? Lamun ente bisa hiber ndek ka mana maksud coba ayo. Coba kira-kira lamun bisa hiber dek ka marana. Nek nanya panitia aing mah Rusdi sia mun bisa hiber dek ka mana Rusdi? Bali blonde coba. Atuh ka Bali mah teman neuleuh ping-ping. Wah, teu beres. Nah kitulah para jamaah. Nu mantek kembali deui ka diri urang. Urang endek henteu ka Allah, tanya awak urang. Kesiapan urang dek ka Allah datang ka mana? Sehingga urang endek henteu ka sorga, tanya awak urang. Ketika urang nanya ka awak urang, sia endek ka sorga apa endek kesiapanana datang ka mana? Ketika henteu siap dek ka sorga berarti sia dek ka neraka, siap henteu sia ka neraka. Aya di diri urang. Ulah neangan jauh-jauh. Kos aya jelema, jelema kukulintingan bae. Wali, wali ye. Ka tukang ka hareup, ka tukang ka hareup, ka tukang ka hareup. Kapanggih ku santrina, "Mama, ieu ka tukang ka hareup bae naon?" Loba omong aya keur diteangan. Naon nu diteangan? Kunci leungit. Kunci, kunci leungit neangan muridna. Kulantaran teu kapanggih bae, penggede-penggede ge nareangan kabeh. Mun kuari mah polisi abri ilu nareangan. Ya sekda neangan lah deh. Neangan. Suka kaler ka kidul ka wetan ka kulon. Nyanana kieu bae kapanggih. Henteu. Geus sapoe dua poe diteangan kunci teu kapanggih. Ditanya, "Mama, ieu nu leungit kunci naon?" Sagala rupa aya di dinya. Sabendel cakena leungit kabeh kunci. Atuh mama, ieu kumaha bisa leungit kieu nya eta cek. Teangan deui teu kapanggih. Kulantaran teu kapanggih bae ditanya, "Nu bener mama leungitna di mana?" Leungitna di jero imah. Oh. Apa nih teangan di luar? Di jero imah mah poek cek dena. Ai di luar mah caang, sugan bae di nu caang. Bloon cenah mama tah. Ai leungit di jero imah di teangan di luar. Itu mah kapanggih-panggih. Cak mama pugu sia nu bloon. Aing teh deuk ngapertikeun kebloonan sia. Sia teh boga kunci di jero hate. Kunaon atuh eta kunci di jero hate? Kunci naon bae ge aya, kunci Allah aya, kunci sorga aya, kunci neraka aya, kunci sugih aya. Tah, lamun ngadenge sugih, coba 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 coba. Kunci susah aya, kunci naon bae ge aya di jero hate. Kunaon haju sia neangan di luareun hate? Bloon, mama tah sia nu bloon. Ji heuh nya urang bloon ka lain mama sia bloon goblok. Aing mah nyontoan doang. Tuh jadi emang ai jeung wali mah hese, jeung wali mah hese, okos nu salah tapi bener. Mantak lamun tingkah hiji jelema ahli Allah sing hade. Model tadi Indonesia Raya eta kan kos nu bloon. Sabenerna mah bloon asli. Ieu kunci di jero hate. Lamun urang hayang nyaho neraka aya 7 lawangna. Nu mukakeun lawang neraka lain malaikat, urang sorangan. Surga aya 8 lawangna. Nu mukakeun lawang surga lain malaikat, urang sorangan. Di urang teh aya kuncina, di urang teh aya cara mukakeunana. Lawang neraka aya di urang, lawang sorga aya di urang. Lawang surga aya 8, urang nu mukakeunana, urang nu nutupkeunana. Lawang neraka aya di urang, urang nu mukakeunana, urang nu nutupkeunana. Nu matak dipersilakeun deuk muka lawang sorga urang, deuk nutupkeun lawang sorga ge urang. Mukakeun lawang neraka urang, mukakeun nutupkeun lawang neraka urang. Mana lawangna? Mata, ceuli, sungut, lengan, dubur, kubul. Ieu suku lengan eta adalah lawang-lawang sorga. Etalah lawang-lawang neraka. Kuncina ulah neangan hese-hese di jero kolbu. Kitulah para wali, Masya Allah nyeun karikatur hese tapi babari, babari tapi hese. Ternyata kuncina aya dina kolbu. Ente dek mukakeun lawang sorga sok golbuna siapkeun sebab kunci aya di dieu. Ente dek mukakeun lawang neraka sok bukakeun, kuncina aya di dieu. Urang dek nanya bae ku ari mah, ketika sekda korupsi eta berarti keur mukakeun lawang sorga apa neraka? Sekda urang mukakeun sorga apa mukakeun neraka? Siap. Bolong. Ketika panitia masjid nu ngaran Haji Masuri Aya jahe haju kunyana didelekeun bae dadana. Lantaran poe Minggu tiap pan osok mere nyana pan osok narimana. Heeh, tahajuban didelekeun lain neuleuna naon neuleuh dada. Sebab dadana rada rada lah moal bejakeun lah baik lah. Tah eta Haji Masuri keur mukakeun lawang sorga apa neraka? Sia nyaho sebenarnya mah. Sebenarnya mah sia nyaho tapi sia ge osok boglok blon. Lamun urang peting-peting main bola sok jam sabaraha kana? Jam sabaraha? Jamna. Tuh. Lamun tet disetel main bola, kiai haju nonton main bola eta kiai keur mukakeun lawang sorga apa neraka? Coba, coba, coba tunjuk mana kiaina. Cepat. Gol urang nu mukakeun koncina. Lawang sorga jeung lawang neraka aya di urang. Lamun ente tengah peuting kebeneran aya awewe komo ditongtonan atawa di nu rada sepi awewe ngadeukeutan aju ku ente dideukeutan aju leungeun nyekel susuna. Nah eta keur mukakeun lawang sorga apa neraka? Sebenarnya mah aing hese magahanana ka sia. Da sia geus nyaho sebenarnya mah. Kuari mah perbandingkeun bae lah perbandingkeun. Ieu sebenarnya sararia lobaan mukakeun lawang sorga apa lobaan mukakeun neraka? Jawab. Atau teu boga kaisin muka neraka. Ya Allah ya Rabbi, berarti aing kuari hirup babarengan jeung ahli neraka. Sedih amat ya aing hirup. Gusti Allah, kumaha urang lawang sorga aya di urang, lawang neraka aya di urang, koncina aya di jero golbu, ulah neangan di luar kunci mah. Kadang-kadang urang kan babari jasa ngomong be si anu kalakuanna teu beres, waduh si anu anu anu, si anu anu anu, eta ka batur mah bisaan si anu anu si anu anu pugunya na ge anu anu eta koncina. Nah, kunci hilim, kunci ilmu, kunci hikmah makrifat aya di jero hate urang nu ngendalikeun. Teanganlah kunci simpen di dia. Ya Allah ya Rabb, lamun urang geus bisa hilim aya di dia, ilmu aya di dia, hikmah aya di dia, urang lain aya di alam ieu. Lamun urang aya di alam ieu mah kieu bae. Hartina kieu bae teh kumaha? Urang ke Bandung 3 jam, mun teu macet, macet 4 jam, Garut 6 jam. Kitu bae kajian ku kumaha ge. Di alam ieu mah kitu bae. Urang naik pesawat ke Singapura. Sabaraha jam kana pohoan min ka dieu? Ka Singapura. Heeh, sajam leuwih saeutik. Aing ka Singapura teu nyaho kaler kidul. Berangkat peuting balik peuting. Ka Singapura pernah tapi teu nyaho beurang. Cak batur Singapura rame, cak aing mah henteu. Sepi Singapura, teu manggih jelema hiji-hiji acan. Sebab aing mah berangkat ti dieu peuting, zarah ka makam, memeh subuh balik deui. Subuh geus aya di Jakarta. Jadi teu nyaho beurang ka Singapura teh. Ngan ulah eleh sumpah doang batur nyaritakeun Singapura, geus aing ge. Geus aing ge ka Singapura. Ketika ditanya rame kiai, teu nyaho rame aing mah. Sepi Singapura. Lamun urang aya di alam ieu bae mah kieu bae. Singapura sajam setengah, urang ka Mekah 9 jam, urang ka kitu Eropa 18 jam, ke Amerika 18 jam, kitu bae di alam ieu mah. Ketika urang aya ilmu hilim hikmah jeung makrifat dibukakeun hijab, fakasyafna anka ghita'ak fabasarukal hadid, blak dibuka ku Gusti Allah. Ulah di alam eta atuh capek. Cok sok kadieu kadieu sup ke alam nu eta disebutna alam malakut. Urang kuari di alam mulki. Lamun urang geus dibukakeun fakasyafna anka ghita'ak, urang asup ke alam malakut disebut alam malaikat. Di alam malaikat mah, di alam malaikat perbedaanna per hari 50.000. Sapoe sapoe di ditu di alam malaikat di urang 50.000 tahun. Sakali deui sapoe di alam malaikat, alam malakut, di alam urang 50.000 tahun. Masya Allah. Ta'rujul malaikat warruhu ilaihi fi kulli yaumin kana miqdaruhu khamsina sana, khamsina alfas sana. Tarujul malaikatu, naraek malaikat, waruh berikut malaikat Jibril ketika mawa ruh-ruh urang diangsongkeun ka Gusti Allah, ilaihi ka Gusti Allah. Fi kulli yaumin unggal poe miqdaruhu kana miqdaruhu nu aya ukuranana khamsina alfas sana, 50 tahun. Sapoe di alam malaikat 50.000 tahun di alam urang. Masya Allah. Tikelkeun ku urang. Boho hese nu batek kecepatanana luar biasa. Sup ke alam eta. Mekah salengkah, Madinah salengkah, sup ke alam eta, Banten salengkah, sup ke alam eta, hayang ka mana urang? Kangjeng Nabi diasupkeun ke alam nu eta. Sakiceup ka Masjidil Aqsa, sakiceup ka Sidratil Muntaha, sakiceup turun, sakiceup ka Masjidil Haram. Kangjeng Nabi na geus nyaho alamat. Kangjeng Nabi teh kapan uswatun hasanah, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir. Kangjeng Nabi teh contoh, mun Kangjeng Nabi na geus dibere nyaho ka alamat Gusti Allah. Kita dibejakeun ka umatna, nu penting ilmu, hilim, hikmah jeung ma'rifat bakal akur jeung Kangjeng Nabi. Sok gerage urang ilmuwan golbu urang hiliman gerage geus dihiliman, dihikmahan jeung dima'rifatan. Wow, fakasyafna anka ghita'ak, buka fabasarukal yauma hadid, mata urang lain mata nu ieu, mata nu ieu bakal cekas nerowong lain bae nu ieu Lauhil Mahfuz kadeuleu. Kahandap bisa, kaluhur bisa. Kiai kula mah hayang carana bae, kumaha carana? Dibere aya, aya opat cara. Sebab di urang aya opat mata. Nomor kahiji mata kasat, nomor kadua mata perasaan, nomor katilu mata gelbu, kaopat mata pagawean. Urus mata eta gerage. Lamun diurus ku urang mata ieu, diurus ku urang mata kolbu, diurus ku urang mata perasaan, diurus ku urang mata pagawean, urang bakal asup ke alam malaku. Carana kiai sok regepkeun ka dieu supaya urang bisa hali berkabehannya. Peureum plek deleukeun heula, ulah ka peureum, deleukeun peureum ieu kakarak mata kasat. Kuari Allahu Allahu Allah na asupkeun ka irung. Hu tarik Allah keluar, irung kudu dileuleut ku mata perasaan. Allah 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 naik, awas ya, bisa hali berkabeh ya. Tenang lah, iya kan pelajaran hiber supaya haliber. Geus beres peureum ieu hu Allahna di irung, kuari asupkeun ka kolbu, ulah napas. Hep. Sabaraha lila kiai? Sekitar setengah jam. Tuh kan. Ulah napas ya, isuk hiber ka kuburan. Pangheulana di kubur sekda. Oh, atuh hayang belajar kos kitu kun teu meunang sambarangan. Kudu tapa heula tina dahar tina nginum sabaraha poe, tapa heula mata ulah pake dedeleuan, tapa heula ceuli, sebab ieu lah mata, ieu lah lawang-lawang anu bakal ngarusak. Dek dikasorgakeun berarti lawang neraka na kudu ditutup. Mata ditutup lawang neraka na, ceuli tutup lawang neraka na, irung tutup pinaraka na, sungut tutup neraka na, supaya muka lawang sorga na. Berarti kan kudu dibimbing. Zikirna teu sembarangan zikir. Kakarak bisa. Ieu maksudna naon kiai ngomong kitu? Ternyata Kangjeng bisa hiber, urang ge mun endek hiber bisa. Kiai kula hayang jasa hiber, hayu endek ka imah kiai, ayo mawa sapi sia ka imah aing. Sapi. Hiber kageh ajeun kukumaha. Ah. Lamun urang geus hiber, geus hiber diluhurkan ngeunaheun. Pleng. Aja urang diluhurkan ngalamun aing ka mana. Kulantaran kebal teh ngalamun ragag. Aju ragagna ka laut. Teu kacaritakeun. Ieu sakadar nyaritakeun. Ternyata aya petunjuk-petunjuk cara Kangjeng Nabi. Lamun Kangjeng Nabi dibere buruk, buruk eta kan bahasana, bahasa Kangjeng Nabi. Lamun dimodif ku ahli tasawuf, ahli thariqah, buruk tina barkun, barkun teh hartina kilat. Berarti sakiceup sarua Kangjeng ge ngan Kangjeng lamun ngomong kos kitu, ieu kan dek diabadikeun dina Al-Qur'an. Geus lain di sorga bae urang boga kendaraan buruk, jakuari ge urang boga, jakuari ge urang bisa. Ya lain Kangjeng Nabi bae nu naik buruk, Kangjeng Nabi Ibrahim pernah naik buruk, Kangjeng Nabi Musa pernah naik buruk. Pernah hampir nabi-nabi nu sejen lantaran wauh jeung Gusti Allah, pernah mi'raj ka Gusti Allah, geus naraek buruk. Atuh lain para nabi, para wali ge geus naraek buruk. Ji atuh buruk teh kilat. Masya Allah kari. Nah, urang teh kudu pinter sebab lamun bodoh bae mah hese. Carita jelema bodoh, beuh, bahaya. Aya jelema naik pesawat deuk ka Mekah. Bodoh ya jelema bodoh ya. Kan di pesawat teh di hareup mah kelas bisnis. Kula kula ye pernah naik pesawat kelas bisnis. Horenganan tersiksa. Di kelas bisnis teh kudu make bahasa Inggris bae. Ai di kelas ekonomi mah urang teh waktu disuguhan disuguhan, waktu henteu henteu. Di kelas bisnis mah jam sabaraha bae urang hayang cai teh, kopi teh, roti teh dan sebab bebas di kelas bisnis mah ngan bahasana Inggris. Ai kula bisana ngan yes jeung no. Sakitu doang, tungtungna mah aing tersiksa. Senang tersiksa na atuh teu bisa pan ngomongna. Lah dihenteu-henteukeun bae. Ngan kulantaran lapar, lapar, ya nurutan batur. Toel. Nyana ngomong. Nyana ngomong make bahasa Inggris. Kukula dibejakeun. Maksudna aing hayang kos kitu tah. Nyana seuri bae. Yes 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 yes. Aing. Benar, datang aing nu nyana mah gede nu aing leutik. Ya, leutik amat sih. Asana teu seubeuh, bener bae teu seubeuh. Ya kan urang hayang nambah ngomong nanaon. Geus beak pan tadi hanjakal dibeakeun. Lamun aya mah kitu setengah, Noel kos kieu deui gitu kan ngeunah. Ieu geus beak. Hese, tersiksa aing. Bisnis. Nah iya ya bisnis. Nah aya urang Banten, urang Banten. Pan urang Banten mah karampungan min. Karampungan urang Banten. Jeung kumaha aing bae urang Banten mah tanya sekda ge. Naik kapal di ka Mekah. Begitu naik kapal neuleuh di kelas bisnis burung lalega, nyana diuk di dinya. Tere bae diuk di dinya. Pramugari, pramugari geus ngomong, "Bapak, bapak mah kursinya bukan di sini, ini nomornya di belakang." Wah, sarua mayar. Bisa. Atuh baduh. Bisa. Pramugari, pramugari geus seseleh melalui pramugara. Cek pramugara, "Pak, mohon maaf, ini kelas bisnis, bapak kelasnya ini di belakang. Yuk saya antar." Lah, sia naonan, mayar aing ge sarua. Naon-naon dia. Nggak, saya pilot turun, pilot. Pilot turun. Turun tangan pilot. Cek pilot, tidak akan diberangkatkan kapal ini sebab penumpangnya ini di kursi ini. Ini kelas bisnis, bapak mohon maaf ya supaya kita berangkat ini ke belakang. Ya sia, kos aing teu mayar bae. Boloon sia. Bisa berangkat bae geus. Hayu geus. Sarua. Wah, cek pilot kakarak manggih kos kieu. Gas. Urang berangkat bae geus. Berangkat ngan pilot mohon. Coba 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 aya kiai eueuh di dieu ye. Maksudnya coba pangdoaankeun supaya mundur. Aya, geus langsung ka luhur. Eta bosnya bos anu di kursi bisnis nangtung bae nya mah pan gengsi dekat tukang. Gengsi nya bureut teh kos Mamin gitu tah. Kieu banyak ieu kursi aing ieu. Barang di dieu waduh Banten ieu pan. Ari marah pan nya mah golok pan. Ka Mekah mau golok pan. Kiai turun tangan ngaharewas. Hah? Mundur ka tukang. Bener. Ya bos naik di bisnis. Diukna turun. Eta kabeh heran. Ku pramugari teu nurut, ku pramugara teu nurut, ku pilot ge teu nurut, tapi ku kiai nurut. Nah, dek nanya bae ka kiai, hampura kiai, eta sih bisa nurut kitu kumaha diharewas? Gampang. Kumaha? Kieu ngaharewasna. Bapak dek ka mana? Dek ka Mekah. Hampura, mun dek ka Mekah mah korsina di tukang, nu di dieu mah ka Mesir. Bapak ieu ka Mesir di dieu bae. Oh, aing atuh ka Mesir cakna. Turun ya ka tukang. Eta bodoh teh dibawa kos kitu eta. Sakapal ge cakna waduh aing aturan ka Mesir cakna. Tah eta bodoh, eueuh ilmuwan di dieuna. Hese atuh ilmuwan maka jeung ku kumaha ge. Barang datang teh ka Jidah, cenah ka Mesir. Ja Mekah Mekah keneh. Pilot hampir dibunuh ku nyana. Goblok cenah sia. Ja ka Mekah kabeh. Eta baduy eueuh ilmuwan mah hese atuh kajen ku kumaha ge. Endek ka Allah kudu aya ilmuwan. Sarua birokrasi ge urang dek ngadirikeun perusahaan lamun urang eueuh ilmuwan atuh kandas. Kandas kajen ku kumaha ge. Urang dek ka Allah eueuh ilmuwan atuh salah kajen ku kumaha ge. Tetep bae kudu make ilmu. Okos Ki Junaidil Baghdadi, Ki Junaidil Baghdadi ngayakeun pengajian lambat laun ribuan. Begitu ribuan gubernur-gubernur raja milu ngaji. Begitu milu ngaji langsung kan gubernur nawaran ka Ki Junaid. Yai, kula geus jadi murid kiai. Ya alhamdulillah. Kulantaran kula ieu gubernur di dieu, kula kan jadi murid kiai, maka kula endek menawarkan jasa. Butuh naon kiai? Bantuan ti kula keur meujeuhna ngajabat. Ki Junaid Baghdadi mah tungkul we kieu. Barang tanggah teh. Kula mah kieu bae Bapak Gubernur harap supaya libur ngajina ulah ngaji. Kaget gubernur. Mama, ai kitu kasinggung ku bahasa henteu. Ai kitu keheul ka kula henteu. Kula mah ngajak ka Allah, henteu kasinggung teu keheul. Tapi kok kula titah ulah ngaji? Ulah bae heulanan lah. Henteu kula mah hayang jelas jasa ulah ngaji kumaha ieu maksudna ulah ngaji. Sebab Bapak Gubernur ngarobahkeun hate kaula. Kamari ieu kula ngaji lillahi ta'ala, ngajak manusia dek diajak ka Allah, resep teu resep pokona dek di ka Allahkeun. Kasinggung teu kasinggung dek di ka Allahkeun. Urusan kasinggung jeung teu resep urusan pribadi. Tapi ketika gubernur nawaran ngagelok hate kaula, ketika ditawaran kubur gubernur hayang naon jeung kebutuhan naon, maraka cabang hate kula hayang ngabangun ieu hayang ngabangun itu. Waduh, cak kula lamun aing ieu diteruskeun ngaji gubernur di hadapan aing, aing anu cilakana. Batur mah datang ka kos kitu ngaji. Ku sebab naon aya ilmuwan. Coba tawaran ka Ki Pudoli. Cak Ki Pudoli atuh aing mah teu kudu ditawaran, proposal geus ka ditu. Tuh. Ieu tah wali mah kos kitu. Aya nu nawaran, robah hate aing, cilaka aing. Kamari aing ngajak ka Allah. Kuari berarti aing geus hayang ka sia, hayang ngahormat aing ka sia, kajen teu diajian ku sia aing mah daripada cilaka aing di akhirat. Wali. Aya naonan? Ilmu, hilim, hikmah jeung marifat. Masya Allah. Aing teu bisa hiber gara-gara gubernur ngaji. Aing teu bisa hiber gara-gara raja ngaji. Daripada aing teu bisa hiber kajen teu ngaji gubernur ka aing. Jeung teuing aing mah. Urusan ka neraka jana. Boh kejem amat. Itulah para wali Allah. Masya Allah karim. Nah, ialah orang lamun nyaritakeun tentang asup ka alam eta, duh indah jasa. Kangjeng sakicep sebab lain di alam mulki, aya di alam malakut. Ketika Kangjeng naik ka langit kahiji, kapanggihlah jeung Kangjeng Nabi Adam, naik ka langit kadua kapanggihlah jeung Kangjeng Nabi Yahya Isa, naik ka langit katilu kapanggihlah jeung Kangjeng Nabi Yusuf, naik ka langit kaopat kapanggihlah jeung Kangjeng Nabi Idris, naik ka langit kalima Kangjeng Nabi Harun, naik ka langit kagenep kapanggih jeung Kangjeng Nabi Musa, naik ka langit katujuh kapanggihlah jeung Kangjeng Nabi Ibrahim alaihis salam. Nu mantak ternyata langit geus bae ku ahli tafsir wabeh ditafsiran ternyata langit renggang antara langit kahiji jeung langit kadua, langit kadua jeung langit katilu, sebab Kangjeng kapanggih jeung para nabi di langit-langit tertentu. Ya Allah ya Rabb. Tah urang kuari, urang kuari Wesul Qurni ketika Kangjeng Nabi Mi'raj aya nu keur ayun-ayunan di handapeun aras. Naros Kangjeng Nabi ka malaikat Jibril, Jibril aya teh saha nu ayun-ayunan? Umat anjeun Muhammad. Uduh, saha ngaranna? Uwaisul Qurni. Beuh. Keur naon eta di dinya? Istirahat nya nama di dinya teh. Nikmat jasa istirahat ayun-ayunan di handapeun aras. Ya Allah. Ki Pudoli istirahat di Citra. Ki Wahab istirahat di Puri. Haji Pendi mah geus lain di Puri jeung lain di Citra deui nya mah. Nya mah geus lain deui di Keramat Tunggak nya mah. Ngan geus eueuh kuari Keramat Tunggak. Istirahat teh ya Allah ya Rabb. Masya Allah karim wali Allah. Ieu istirahat di hadapeun aras. Gideg Kangjeng Nabi eta hamba Allah dicaritakeun ku Kangjeng Nabi lamun geus aya di alam eta alam malakut komo lamun geus aya di alam jabarut geus hese nyaritakeun ada. Kangjeng dianter ku malaikat Jibril datang ke alam malakut, ketika dek ke alam jabarut malaikat Jibril teu sanggupeun. Dititah milu, ayo Jibril pan tadi babarengan teu bisa lain wilayah. Emang lah aya wilayah, aya wilayah kula mah alam malakut, ketika naik ke alam jabarut lain wilayah kula. Henteu saeutik oh Muhammad lamun kaula naik ke alam jabarut geseng awak kaula. Beuh horenganan aya wilayah-wilayahna. Sekda di Tangerang ka Bogor mah nya ge sarua bae hansip. Atuh di dieu nya ada sekda ge. Jadi sawilayah sawilayah atuh kabeh ge. Nah, malaikat Jibril teu sanggupeun ke alam jabarut, tapi Kangjeng Nabi menaik ke alam jabarut. Masya Allah wusul ilallah. Kesimpulanana ternyata horenganan perjalanan Kangjeng Nabi diawali ti Masjidil Haram teh peuting. Hartina peuting teh apa poek, berarti urang berangkat ti alam anu poek neangan cacaang. Ketika urang ti alam anu poek neangan cacaang teh kudu make ilmu hilim, hikmah jeung ma'rifat. Nu bisa nendeunan ilmu eta adalah hanya guru mursyid wali Allah. Teu bisa sembarangan guru. Maka urang dititah wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Ti peuting kudu hudang, sebab ti peuting adalah lambang poek. Ketika Kangjeng Nabi diberangkatkan ti peuting lain ti beurang, ieu hiji ibroh hiji contoh bahwa hamba nage ketika endek usul ilallah ulah sare ti peuting. Eueuh hiji waliullah nu peutingna sare moal aya. Nu mantak Abi Brozak mah asal jam 3 bae SMS. Cihuy. Asal jam 3 jam 2 nyeneng SMS. Kula mah kajen teuing teu boga HP tapi nyaho. Horenganan lain tas zikir tas sosonoan. Tas sosonoan jeung pamajikanna ngaroko bae. Cihuy. Huhuy. Atuh tah mah moal wusul-wusul tah mah. Paling ya wusul kadinya. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Lamun jelema geus dibere daek tahajud tidak terkecuali mungkin pejabat, mungkin pedagang, petani, komo santri, kiai, ustad, mantap jasa. Sebab nyana keur berangkat di tengah keheningan malam, poek buta rata, lambang popoek hayang menta cacaan. Sebulan, 2 bulan, setahun, 2 tahun akan terasa gerak. Hudang peuting teh bakal manggih kanikmatan. Jam 2 2:30 urang hudang batur sarare bakal kapanggih jeung sesuatu. Pasti jasa. Sabulan 2 bulan macan kapanggih, tapi satahun mah mungkin kapanggih. Hujan rada ngerecet, eueuh nu liwat, kemudian suara hening, Masya Allah, urang na hudang pasti baki papanggihan. Teu kebel aya sesengitan, seungit. Rada seungit ieu naon ye ye. Bener bae nu sok tahajud pahorenganan sok papanggihan. Paingan cak kiai seungit. Beki ngambreng bae teh seungit. Beki ngambreng, mantap jasa ieu, mantap asana malaikat ya, asana malaikat. Barang bentak pocong. Pocong orang nyatu jeung pocong. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, tetap kudu dieusian ku ilmu. Sebab lamun bodoh dongeng hiji deui. Terakhir nu bodoh ye, nu bodoh. Aya jelema bodoh. Bodoh ieu mah. Hese kan nu bodoh mah hese bae. Heueuh-heueuhan ge ente kunaon betah mau bodoh atuh. Ieu mah bodoh. Tapi nyana wiridan bae. Wiridanana menang di buku lain menang di kiai. Di wirid bae kudu. Geus aya 40 poe wiridan, tanggal malam 14 nyana keluar. Begitu keluar lewat ka sumur. Di deuleu sumur nyana gideg. Wah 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 wah. Bulan ragag ka sumur. Cilaka. Waduh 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 waduh. Ieu kan kudu disalametkeun cek cenah. Lamun bulan teh disalametkeun ieu cilaka bahaya kajian kumaha ge. Sebab can orang ngadenge bulan ragag ka sumur ka karakuari. Gegeraan bae nyana tong ka imah ketrok palawang. Cak pamajikan aya naon ka? Bulan ragag ka sumur. Coba ka dieu tambang tambang tambang. Nu bener ka? Heuh. Nyana nyokot tambang panjang. Terus tungtungna digagaetan gitu tah. Dibawa ku nyana ka sumur. Pamajikan milu. Mana ka? Tuh jija bener. Cak pamajikan aja heuh teh bulan. Masya Allah cak cenah eta bulan ragag. Aju ku kakak dek digaet cak cenah. Digaet ku nyana. Oh, tambang dikahandapkeun. Kebeneran nyangkut di jero. Nyangkut. Tuh berat cak cenah. Waduh, Kak, mangkaning bulan mah gede cenah. Heueuh. Eta berat eta berat. Ayo kuduana tuh, kuduaan jeung pamajikan. Wah. Satu, dua, oh, butuh kudu. Bro, berateun, berat. Wah, nyangkut dina naon meureun, dina batu ka jeung kumaha ge. Kulantaran kakebelan beunang kuduaan. Wah, nyana nangkarat. Masya Allah, barang deuleu ka luhur. Heh, weh alhamdulillah. Weh kaluhur, bener alhamdulillah berhasil urang berhasil. Blonde coba eta. Eh si bodoh kajian kumaha ge tetep bae, bodoh bae. Atuh nyana sasalaman jeung pamajikanna. Bu, kakak hadena aya kakak. Lamun eueuh kakak atuh bulan terus-terusan di sumur. Atuh kakak teh ya cak nyana pan kakak mah sekda. Aduh teu bareres. Nah, ieu ilmu nu penting. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Lamun urang nyaritakeun tentang perjalanan Kangjeng Nabi indah. Sebab naon? Urang na cinta ka Kangjeng Nabi, iman ka Kangjeng Nabi. Kajeun kumaha ge moal anggeus-anggeus sebab tama diabadikeun ku cinta moal beak urang nyaritakeun Kangjeng Nabi. Andai kata tatangkalan dijadikeun pena, laut dijadikeun mangsi, jang nyipatan Kangjeng Nabi moal beak. Boro-boro nyipatan Kangjeng Nabi, nyipatan kabogoh urang ge sarwiti teh anggeus-anggeus. Urang nyieun surat jang sarwiti teu beak-beak. Masya Allah, kutulis sepucuk surat ini di keheningan malam. Setelah kutulis akan kukirimkan surat ini ke pangkuan. Niscaya surat ini akan berlayang. Berlayang surat ini tak bersayap, berjalan tak berkaki. Jurig dah maja. Pokoknya moal beak. Jadi kukumaha ge. Itulah para jamaah inti daripada perjalanan Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi teh dijemput titah ka Gusti, tapi ulah ditekadkeun bahwa Gusti di luhur. Ieu mah keur carita bahwa Kangjeng teh wusul ilallah. Wusul ilallah madek di mana bae. Kangjeng Nabi Musa di Gunung Tursina, Kangjeng Nabi Ibrahim di jero seuneu, Kangjeng Nabi kitu Yusuf di jero sumur dan lain-lain sebagainya. Nah, Kangjeng Nabi dibere oleh-oleh ku Gusti Allah. Muhammad, yeh oleh-olehna salat. Maksudna tina 50 nu geus kamari caritakeun perkecil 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 jadi dah 5. Maksudna ieu salat teh paranti wusul ka kaula cek Gusti Allah. Maneh geus nyaho alamat bejakeun ka umat maneh ketika umat maneh hayang ka kaula ye salat nu mantak as-salatu mi'rajul mukminin. Salat adalah naikna munggahna mukminin. Ketika urang hayang ka Allah make praktek wudu teu meunang sambarangan teu wudu teu bisa. Wuduna make cara khusus. Setelah wudu malah aya wudu zahir aya wudu batin. Langsung urang menghadap ka Baitullah. Mun di urang di dieu ngiblat kulon. Mantepkeun hate, kosongkeun segala rupa ulah aya di jero hate. Jabatan tunda heula di luareun urang. Kemudian kitu naon ngaranna pangkat tunda di luareun urang. Harta tunda di luareun urang, sakabeh kegiatan tunda di luareun urang sebab urang endek menghadap ka Malikal Mulki. Anu tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya wa tu'izzu man tasya wa tudzillu man tasya biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Seakan eueuh nanaon iwal ti Gusti Allah. Mulai urang usolli Allahu Akbar. Ketika nyaritakeun Allah di dieu di jero ieu buleud eueuh anu aya ngan sakadar Allah. Keagungan nanaon eleh ku keagungan Allah. Ayana sagala rupa eleh ku ayana Allah. Kakarak urang bisa mi'raj ka Gusti Allah. Masya Allah karim. Tinggal insya Allah carana supaya urang hadir jeung Gusti Allah kumaha. Insya Allah kemun pajang umur mi'raj hadir. Carana kumaha? Nah, supaya Allah aya di dieu teh kumaha carana? Aya cara. Sebab awak urang teh sebagai gambaran kendaraan. Isuk pageto ketika roh keluar maja awak urang mah dipiceun ka leuweung teu saha teu saha. Cenah bapak urang nu ku urang dicintai, eueuh rohan mah kaleuweungkeun. Cenah ieu teh raja urang dikaleuweungkeun bae. Cenah ieu kakasih urang dikaleuweungkeun bae. Komo musuh mah hirup keneh ge kaleuweung bae habek. Kabeh kaleuweung. Aya roh, maka supaya hadir roh nu suci, sebab supaya kapanggih jeung nu maha suci, roh urang suci ndek berhadapan jeung nu maha suci. Carana kumaha? Aya di kolbu urang, koncina aya di kolbu urang, tinggal carana praktekna. Insyaallah iraha waktu urang bahas supaya urang mantep menghadap ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Nu jelas oleh-oleh Kangjeng Nabi geus teu asing deui salat salila urang hirup sing hade ulah dileungitkeun, ulah ditinggalkeun. Salat satungtung normal di diri urang, akal urang, urang laksanakeun salat sebab salat adalah jang paranti ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Urang ngadoa mudah-mudahan urang kabehan dikuatkeun iman, dicintakeun ka Gusti Allah urang supaya cinta ka Gusti Allah, cinta ka Kangjeng Nabi urang supaya urang di akhirat urang babarengan jeung Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakumaha tadi urang berangkat tina popoek supaya menang cacaang, urang kuari neangan cacaang, urang terapkeun cacaang ala kadar saperak dua perak di masjid yuk. Urang babarengan maca sholawat jang neangan cacaang supaya urang dibawa ku cacaang masjid. Salatullah salamullah ala Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin habibillah tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ilahi salimil umma bina afati wan niqma wa min hami wa min umma bi alil badri ya Allah. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa biladi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi alil badri ya Allah. Ilahi salimil umma minal afati wan niqma wa min hammi wa min umma bi alil badri ya Allah. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi alil badri ya Allah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana, terutama ka Papa Sekda nu mantak kukula diwanian lantaran nyana geus daftar tadi di imah kula bahwa nyana deuk siap bareng jeung Pak Camat untuk mengikuti pengajian mingguan. Maka urang doakeun mudah-mudahan panjang umur, selama ngajabatna mudah-mudahan diberi jujur jeung adil, setelah nyana ngajabat mudah-mudahan bisa mantep ibadah ka Gusti Allah, bisa menyatu babarengan jeung urang khususna anjeunna umumna sadayana. Urang ngadoa Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa yaqinan. Walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min kulli hali ahlin nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasy-syuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima. Allahumma ya syahidan ghaira ghaibin wa ya qariban ghaira ba'idin wa ya ghaliban ghaira maghlubin ij'al min amrina ya Allah faraja wa makhraja ya sariqal mustasrikhin wa ya ghawthal mustaghithin innaka ta'lamu makanana wa ta'lamu halana wa la yakhfa 'alaika syai'un min umurina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa salli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalam.